Kita mangga kangge kula warga besar ning Sukamulya ananing Bapak Poldes iku toya pangelodang centi kalis pangalisa pangaru budak gembangan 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 gara-gara pakaji dasim anak bagus Ibu Wati Sepul Mas Dei haturan kapayulang kela apana dina anu bakeur apana nopal deui saya punya paribasa jauh dibentur ku sahur anggang di gentrak ku cinta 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 mama Wisnu apa na Wisnu deui cinta teh taya galisna apa na Wisnu mamak na Wisnu kupa kape kupa kape kuas tipu nangarape melak jago peteng tonga melak kacang aja laja mamak dede anu bagus nu bogok ditarem tonga nu kayang di darat tangan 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 pakaji dasi madai Ibu Wati saya pomen ngalut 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 dua. Hoi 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 hoi. Ibu Wati saya pomen anu bagus. Pakai jidat siapa doi? Oh yo di sarangan. Bapak dede wasim anu mama. Apa na dede wasim doi? Hoyong di sarangan apa na dima apa na nopal anu bagus ku naon ngahuleng mulai Ibu Wati saepul bet deui hey kapayul gala Ibu Wati pakaji dasi mah deui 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 anu mama haturan kapayul naon ngahuleng muai apa na didin mamang na didin haturang kapayun geulang apa na Wisnu mamang na Wisnu hey anu bagus Ibu Wati saepul bet anu bagus haturang Wati saya pulbet bos emas deui pakaji dasim arek moal teganya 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 Ibu Wati saya pulbet arek moal lamun can kapayun moal waka ditaike samemeh naik mayar hula Ibu Wati pakaji dasim mamakna depi anu bagus mamak depi mamak depi mamak depi mamak depi Ibu Wati saya pulbet deui pakaji dasim deui depi pasihan jalan Ibu Wati Ibu Wati kunaon
aku long way. Maka jidak siap anu bake hatura papayun ke. Maka jidak siap anu mama bayi. Ibu hajat, apa nanopal? Kapa yung day? Apa na wisno, mamang na wisno? Ano man, kunaon, ngakulang way? Apa na wisno, mamang na wisno day? Ibu ati, sepul, bet, bus, mas, ano bang ko? Pakajidasim, ano man na? Ku naon ngakulang way, hey, cobi pasikan jalan, jalan-jalan. Ibu Wati saya pebet arek moal. Teganya. Diripu. Ajo bos pasir sedot Bekasi kanu bagu. Apan asep lebak siyuk day. Hatura apan anopa day. Apan adepi mamak na depi anu bager day. Mamakna depi pamangku hajat kunaon ngahulang wae. Teganya. Mamakna depi. Mamakna depi pamangku hajat anu bagus. Sayang punya paribasa. Jauh dibentur ku saur anggang, digentrak ku cinta. Mamakna depi, lamun jan kapayun moal waka ditaekeun. Samemeh naik mayar heula, mamakna depi. Mamakna depi anu bageun. Atura. Mamakna depi pamangku hajat deui. Mamakna depi. Mamakna Wisnu deui. Mamak depi. Anu bage. Mamakna Wisnu apanan Wisnu? Apa yeuna? Mamakna depi pamangku hajat deui. Bapak Haji Dasim deui. Ibu Haji Dasim. Ibu Haji, apa yun ada? Iya, pamangku hajat. Ibu Haji Dasim, pamangku hajat. Iring mingah kadek dia. Mamak depi. Mamak na depi, hei. Jobi pasikan jalan ke payunan. Awal tangga ibu hajat. Mamak na depi. Yang diserangan pada dewasi madai, mamakna depi. Engga mamakna depi kunaon ngahulang wae. Jadi pasihan jalan, mamakna depi. Mamakna depi pamangku hajat. Hatura. Mamakna depi. Enggal atuh mamakna depi. Ibu Wati sepul bet. Padede wasim deui. Apana dina deui. Apana nopal deui. Enggal atuh nopal deui. Deui. Nganu bang. Mamakna nopal. Mamakna deui. Aturan kapayung day, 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 ay, mamakna depi day,
Adik
dua korak bapak dan si mandai dua korak bapak rasa mana makur dai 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 abira dai abira bapak rasa mana makur dai apa nak lompat mak nak lompat ke boyong dai aduh. Yeah.
anu bager bayar langsung lengan. Dengarkan meminat hadi bayar langsung nak meminat anu bager. Aturan nama meminat anu bager bayar langsung. Jangan kami minahan bager, wanu mana minahan bager, bayar lagu nana. Wanu mana minahan bayar lagu nana anu sayang, balik mua, nyere mana mua. Balik rar minahan, kiri rana kekona, adu oke. Sepanjang anak